Wing. Urang teh ayeuna mah euy. HP tek dijual we ieu paragi ngonten teh. Nah. Heuh da kumaha urang ayeuna urang teh kan ngonten teh lumayan lila geuning nya. Tapi da nu subscribe saeutik keneh, nu lalajo saeutik keneh. Jaba urang kabeakeun kuota geuningan. Kalem we heula atuh da karek 2 bulan urang teh atuh. Karek nentet. Oh, atuh lah waka main. Ieu pisan. Pan urang teu boga bekel di imah. Pamajikan ngagurutu wae ieu teh. Wayoh we ngonten cenah ari di monet henteu. Di lalajoanan henteu kitu urang teh. Matak wayahna we mek dijual ieu geus geus di COD-an ge malahan mah. Itu geus janjian jeung nu ek meulina ieu teh. Meulina teh. Heeh. Aduh aing kumaha itu mikir ini. Bubar atuh kieu carana. Bubar atuh. Heuh nya wayahna we kumaha deui. Tuh, geus datang nu rek meulina ge. Tuh. Mana HP teh? Iya tah. Oh. Hah. Nu kamari teh hargana sakitu? Ah, sakitu we lah. Jeung ieu na. Ah, jeung etana keun bae lah. Di kontanan we lah. Ke kumaha deui? Iya butuh urang ya. Ayeuna aya HP euweuh kuotaan atuh jang naon deui. Oh, nuhun nya. Ya, sami-sami ya. Ya, siap. Ada apa apa. Enggak, enggak. Tah, lumayan lah. Ayeuna urang parkir meuli kuota we ayeuna mah. Hah? Eh, heuh nya euy. HP nama. Apa cita apa cita coba. Coba.